Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ngucap malaikat subhanaka ma suci Gusti tanzihan karena arara ngabersihkeun laka ka Gusti anil i'tiradi alaika tina ngabalieur alaika ti Gusti. La ilma teu aya kanyaho lana eta tetepikeun kaula sadaya illa ma angin perkara alam ta anu maparin uninga Gusti na ka kaula sadaya. Iyahu kana itu mah innaka saestuna Gusti anta tegesna Gusti takidun eta nguatan del kafi kana kaf muhotob padahal geus aya domir innaka nya tapi dikuatan anta al alimu eta anu uninga al hakimu tur anu ngahukuman alladzi anu la yakhruju anu teu kaluar naon sayun hiji perkara oge an ilmihi tina panguningana Allah wa hikmatihi jeung hukumna Allah. Titik. Kakarek seren sumeren ka Gusti Allah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Eta seren sumeren malaikat. Pansok dibaca teh kudu rek pidato eta biasana teh. Jeung kudu rek testing. Supaya naon nu da Allah uninga kana sagala. La Gusti kieu dina hate teh abdi mah eueuh kanyaho kecuali perkara nu ku Gusti dipaparin uninga kana hate abdi. Kitu ka Gusti serenkeun. Ari urang mah kan waka ijabu biroi urang mah. Wah tenang. Saya mah cenah geus gitu. Nah, jadi seren sumeren ka Gusti Allah. Yang kena ada dina lisan kitu mangan hate kudu kadinya. La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tangke teh baka plek dibere uninga ku Allah. Dibere nyaho. Jadi teu kudu ngapalkeun asal ngaji. Ngapan kadang grongdong hek pidato ngapalkeun heula ngapalkeun hadirin rahimakumullah kana kieu we cenah dramatik. Nah ari geus teh dihareup leungeun tutunjuk materi poho deui ngeri kieu anu tungtung mah teh ieu teh naon cenah tuh pantaran naon teh wah tenang lah urang mah kabaka kitu pan wah tenang geus apal cenah pokona make dihareup nya dihareup mah balik bu begitu seren kan ka Allah nah naon atuh urang teu bisa ijab biroi teu bisa malaikat itu la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ngadawu Gusti Allah taala ya Adam wahai Adam ambi kudu ngabejakeun anjeun hum kaitu malaikat ayal malaikat tegasna ka malaikat bi asmaihim kana pirang-pirang ngaranna itu musammayat pasama tuluy ngangaranan Adam kulla syai'in kana saban-saban perkara bismihi kalawan ngaranna itu kulla syai' wa dzakara jeung nyarioskeun Nabi Adam hikmatau kana hikmahna itu kulla syai' allati anu khalaqa anu ngadamel Allah laha kana itu kulla syai' falamma amba'a maka samang-samangsa ngabejakeun Nabi Adam hum kana itu asmaihim hum ka itu malaikat punten bi asmaihim kana pirang-pirang ngaranna itu musammayat qala ngadawu Allah taala lahum ka itu malaikat taubihan karena arah-arah ngaweleh alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Macam-macam malaikat gitu ditegor ku Gusti Allah malaikat. Alam aku nate nyarita kaula lakum karanjeun kabeh. Ini saestuna kaula a'lamu eta uninga kaula ghaibas samawati. Kadang pirang anu gaib ti ieu langit wal ardi jeung bumi. Ai ma tegasna perkara gaib anu samar itu ma fihi ma dina itu samawat jeung ar. Wa a'lamu jeung maparin uninga kaula ma kana perkara tubduna anu nemrak itu mah ayat tadharuna tegesna nu zahir itu mah min qaulikum tina ucapan anjeun ataj'alu fiha
Lapan ataj alu pihak. Kaula teh nyaho naon nu dicaritakeun ku anjeun teh apal kaula. Wama jeung kana perkara kuntum anu bukti aranjeun kabeh taktumuna eta nyumputkeun aranjeun kabeh. Eta sirruna tegasna eta surruna tegasna anu nyumputkeun aranjeun kabeh min qaulikum ti ucapan aranjeun kabeh. La yakhluqullahu a'lamu akramu alaihi minna. La yakhluqu temidamel sa Allah Gusti Allah akramu kana anu leuwih mulya alaihi munggu Allah minna tibatan kaula. Wala a'lamu jeung teu nyaho kaula. Kaula nyaho malaikat naon nu diucapkeun ku anjeun jeung naon nu aya dina pamikiran anjeun nu dirahasiakeun ku anjeun. Anjeun teh boga pandangan kieu bahwa kami nyieun teh eueuh nu leuwih mulya tibatan kami mana kami nu kudu pantes jadi pamimpin. Gitu. Nu taktumunna ku Allah kauninga. Shadaqallahul adzim.